Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna lamun urang ibadah sedekah infak teh, berkorban teh, cinta teh lapor ka aya. Nalika aya seorang badui sumping ka Kanjeng Nabi, ayeuna naroskeun ka Kanjeng Nabi, Gusti ira kiamat. Hari ajeun make nanyakeun kiamat geus boga naon bakalan. Saur eta badui teh disebutkeun salat badui ya. Disebutkeun salat kontak manehna jama miskin. Diajak dua orang jelema bodoh, maka eta badui gareup teh. Abdi mah gareup cinta we, maka sok kajian anta ma'aman ahbabta yaumul qiyamah. Maka anjeun kajina poe kiamat jeung jalma anu dikasih ku anjeun. Cuma hadirin sadayana, lamun urang ayeuna ibadah secara maksimal teu tiasa. Cintai Kanjeng Nabi, cintai keluarga Nabi, sebatkeun habaib teh lamun istri nama syarifah. Kena cinta ka habaib, cinta ka sarifah, cinta ka ahli bait. Cinta di ka para sahabat, cinta di ka para ulama. Cinta ka jalma nu ahli ibadah. Nah eta anu tiasa ngaringankeun beban urang kajen teh ibadah saeutik ge. Terus salajengna deui anu kadua al-hurmah, hormat. Sabab hadirin sadayana jalma itu moal kumpul ku maksiat, tapi jalma kufur nate utahkul hormah, uta aya hormat. Dina tadi disebutkeun ma wasala man wasala illa bil hurmah, man sakoto illa bitakil hurmah. Teu aya nu tiasa sukses jalma nu sukses kecuali rasa hormat. Teu aya anu gagah orang gagah kecuali tidak pernah hormat. Numpah hadirin sadayana nyaritakeun iblis duikeun ka dilaknat ku Allah, dikutuk ku Allah, diancam ku Allah. Lain pedah tara ibadah atawa maksiat lain. Iblis teh baheulana mah tukang ibadah. Dibandingkan ibu bapa anu aya hadir ayeuna mah alus kana iblis ibadah nama. Kunaon teh dilaknat ku Allah bitarkil hurmah, ku teu aya hormat. Teu hormat naon diparentah sujud ka Adam manehna teu sujud. Tah eta sujud teh pengertianana ada hormat. Iblis teh teu hormat, anu akhirna dilaknat ku Allah Subhanahu wa taala. Jalma anu taat tapi terhormat terjadi kebaikan. Kajen ting taat tapi eta jalma hormat. Komo lamun hormat Allah, taat Allah. Gitu. Contoh kieu. Yang bantuan mah gitu. Aya ciputan teh mah ujang jadi ngapalkeun gitu. Akhirnya eta si budak teh mengikuti kana parentah nu jadi indungna ngan hormat ka indungna bebeja tamada nyarita bahwa ujang nuju ngapalkeun enjing ujang pake ulangan mah sok atuh kajen kitu teh. Jadi kajen teh teu taat tapi manehna hormat, maka tetap teu matap tigejelik teu matap disoledan. Tapi lamun eta jalma taat ngan teu aya hormat, ruksak jeung cilaka. Tah kumaha eta hadirin sadayana. Dina hadis sebutkeun la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Teu aya taat ka makhluk dina rangka maksiat ka khaliq. Teu aya jeung teu wajib taat ka jelema lamun urang kudu durhaka ka Allah.
Dina surat Luqman disebutkan wa in jahadaka ala tusyrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'ruf. Cek Allah teh lamun indung bapa ngajak nyahet ka ajeun supaya musyrik, supaya murtad, supaya durhaka, supaya maksiat. Maka cek Allah teh fala tuti'huma ulah dituturkeun. Tapi sanajan anjeun ulah nuturkeun ka indung ka bapa pada hajat durhaka wa sahibuhuma fid dunya ma'rufah. Tetep ai hormat mah tetep. Wa sahibuhuma artinya hormat kanu jadi indung bapa. Da eta teh nu parah marejalkeun anjeun, nu parantos berkorban demi anjeun, nu parantos berjasa bikeun anjeun. Kajen teh eta jalma ajak kana teu hideung, teu ecet jeung maksiat durhaka ka Allah, urang teu taat ka manehna tapi hormat tetep. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufah. Maka urang tetep kada hormat kana jadi indung bapa. Komo lamun indung bapa marentahkeun kana hade. Cacak marentahkeun kana goreng, urang tetep kudu hormat komo marentahkeun kana sae. Sarajana hadirin rahimakumullah. Engke dina akhir kiamat atawa geus deukeut kana kiamat digambarkeun ku kanjeng Nabi teh. Kahiji Islam teh ngan tinggal ngahan. Jadi eusina mah kosong. Lamun endog teh mah ibaratna tinggal cangkangna wungkul. Bebereumna bobodasna geus teu aya. Nu kadua engke di akhir zaman Al-Quran teh ngan tinggal tulisanana. Semangat dalam kandungan Al-Quran apa geus teu aya. Nu mawi dina hadis diserangkeun saha kanjeng Nabi bahwa bakal terjadi di mana hiji golongan maca kana Al-Quran. Tapi maca Quran teh teu leuwih ngan sakadar nepi ka tikolona wungkul. Henteu tapi kana hatena. Sehingga baca Quran teh ngan sakadar ngeunah kadengena tapi teu aya tapak kana hatena. Teu bere manfaat satika-tikacan. Tak bakal terjadi model kitu. Namun sanajan kitu hadirin sadayana Rasulullah nyariskeun sunat lamun urang ruang riung terus bacakeun Al-Quran ku jami anu paling sae suatana gitu. Jadi lamun aya acara-acara ngaos Quran ditampilkeun nu paling sae eta sunahna. Ulah nampikeun di diri aki-aki anu soran geus taweho geus teu ngeunah kadengena sina tampi ka payun gitu. Budak leutik geus teu resepen komo urang atuh tak tampi ka nu paling payun, suara nu paling sae gitu. Lumawi dina salat oge saha anu kada dipayunkeun jadi imam? Aqra'uhum nu paling sae baca Qur'an. Gitu. Masih keneh tegas, masih keneh malangkung, malentung suara teh gitu. Urang makan bismillahirrahmanirrahim. Da geus taweh teh kan waosna geus aya sawareh. Eta teh waos teh keur ngajaga letah supados bentes. Ayeuna letahna geus doa kaluar. Gitu. Jadi akhirnya geus teu bisa bentes bacaan. Sok pilih nomor adalah gitu. Supados ulah jadi cemoohan. Teu sunahna. Terus anu kaduana lamun eta jalma aya mun aya ya. Qur'ana sae, ilmu agamana sae. A'lamuhum disebutna teh. Jalma eta paling alim, paling atos. Lamun aya tambahan deui atqahum anu paling sae takwana kaula, seibadahna. Da hadirin sadayana kan imam teh lain sakadar salatna, lain sakadar ngaji Quran, aya syarat ketakwaan. Makruh lamun teh ngangkat imam sementara eta imam teh adalah tukang migawe da sagede.
kabejakeun tukang renten, tukang riba jadi imam, atau pantas jadi imam. Gitu. Imam main bola teu naon. Gitu. Imam main pingpong, imam salat mah ulah. Kabejakeun eta teh germo jadi imam, masyaallah imam jadi germo. Gitu. Atau germo jadi imam. Gitu. Tong dianggo nu kitu mah. Kedah atqahum nu paling takwa ka Allah, paling saya akhlakna gitu. Terus alamun pada sami kene kumaha aya kene nu salureuna saha? Yuswana paling senior gitu. Yuswana paling senior. Pampayuna hijrahna lamun zaman baheula mah ti Mekah ka Madinah sanu paling hijrahna. Hadirin rahimakumullah. Kan aya nu naraskeun Pak cenah ari salat di Masjidil Haram jeung di mushola nu aya di Mekah. Ganjaranna sami teh 100.000, cek abi sami. Ngaran salat di Mekah mah 100.000 walaupun teu di Masjidil Haram. Kan palingnya beda kawe meureun gitu. Kawe teh sami. Naon pangna teh sami hadirin aya 4 kaistimewaan salat di Masjidil Haram. Kaistimewaan kahiji adalah langkah di bumi ka Masjidil Haram nambah langkah. Kan semakin panjang langkahna, semakin tebih jarakna, semakin seueur ganjaranna. Gitu. Hiji teh kautaminana. Nu kadua, salat di Masjidil Haram itu paling seueur jamaahna. Lamun salat dina masa normal sanes pandemi kayeuna. Eta salat Masjidil Haram teh sampai 1 juta salatnya. Sok masjid mana anu bisa diikuti ku jamaah sampai 100 juta. Daya iwati Masjidil Haram. Gitu. Anu katilana keutamaan Ka'bah. Salat di Masjidil Haram berarti paling dekat dengan Ka'bah. Bahkan anu paling saya mah salat teh neutep payunan Ka'bah. Salat nu paling saya teh lamun urang papayun-payun berhadapan dengan Ka'bah itu paling saya. Bahkan lamun urang aya milik mah nu paling hade salat di jero Ka'bah. Gitu. Ngan pangkat presiden nu tiasa salat dirinya. Dan presiden Al-Muhajirin mah teu bisa tadi. Presiden Jokowi bisa hadinya. Katilu eta nu kaopatna imam. Imam di Masjidil Haram hadirin sadayana pasti hafal Quran. Tas anu kaduana paling pasahat bacaanana. Nu katilu paling paham kana Al-Qur'an. Walaupun itu sapalihna Wahabi, tapi palebah ngaji Quran jeung jabatanana sebagai imam, urang salut terhadap Imam Masjidil Haram. Eta hadirin sadayana lamun manehna palebah salah baca Quran, eta pun tenangna. Lamun aya salah baca teh tenang banget. Dibalikan deui asup ka hafalan teh kitu. Mun abdi mah hafalan palebah rusak didinya gancang diputuskeun. Pindah ka nu sejen. Palebah pindah poho dewe di dieu. Pindah ka surat teh poho deui. Eta Imam Masjidil Haram geus anu kagok ditu teh balik deui asup kanu ayat tadi. Nu poho teh kapangih deui. Ke di tengah publik itu mah hese eta teh. Geupeul ieu mah sadunya anu ngadaengkeun naon. Nah sautna eta. Nu bae cek abdi 4 kaistimewaan salat di Masjidil Haram. Walaupun sama dengan mushola nu aya di kota Mekah. Sami 100.000. Tapi ketika orang salat di Masjidil Haram aya 4 kelebihanana. Kahiji jarak. Semakin orang tebih ka masjid, lamun angkat ka masjid jadi ganjaran bikin seueur. Kaduana jumlah sampai jutaan nu salat di Masjidil Haram. Nu katiluna karena semakin dekat dengan Ka'bah. Anu katiluna dipimpin ku imam nu hafid terhadap Al-Qur'an. Nah salajengna hadirin rahimakumullah, dina hadis teh diterangkeun majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Taya hiji kumpulan kecuali eta kumpulan teh
dina rangka ya celuna kitab Allah membaca Al-Quran wa yatadarasunahu terus atas dibaca teh diajar esina dipahami maknana didalami tafsirna. Maka lamun urang rajin kumpul ngariung baca Quran terus tegas kana esina maka ayat 4 Allah mere anugerah ka eta jami ka eta kelompok kahiji nazarat alaihimus sakinah bakal dibere hate anu tenang. Cuma ada sadayana zaman pandemi kieu loba kapusing, loba PHK segala macam, geus ngaji Quran we. Insyaallah tenang. Kalau budak kudu online diajar sakola mana maot, bapana maot diajarna jeung nini teh apa online kumaha. Jawab beli kuota diajar online. Itu cek atuh Panadin teh kumaha teh Panadin teh. Nadiem Makarim Menteri Dikbud. Hadirin rahimakumullah. Jadi nindina jeung akina ngabimbing budak anu nuju Allah bari manehna teu bisaeun jeung teu bogaeun apa ada anu lainna ge kudu mah 7 juta tuh. Nah eta daripada musing mikirkan online mending ngaos we anzala atau nazarat alaihi sakinah anu kaduana wa wasiatul rahmah ku Allah bakal dilipudi ku pirang-pirang rahmat kanya kadada ulas asih di Allah artinya bakal menang kanya Allah katiluna wa hafathum malaikat bakal dijaga eta jamaah teh ku malaikat wa dzakarahumullahu fi man indahu jeung bakal disebat-sebat eta jami ku Allah Subhanahu wa taala dipaeneun malaikat nu aya di langit. Allah Subhanahu wa taala bakal reueus bunga atau bahagia ningali jalma di musim pandemi kieu teh eling ka Allah tadarus maca Al-Qur'anul Karim. Kasalajengna hiji di hadis kieu saya sunnah Rasulullah kantos keluar ala haqatin min ashabi daripada sebuah halakoh kumpulan jeung para sahabat. Anjeunna lebet ka eta kumpulan. Cek Rasul teh ma yujlisukum. Naon nu ngajadikeun sabab ajeun dariuk di dieu teh naon ye? Cek eta sahabat teh qalu jalasna nadzkurullah wa nahmadu. Kaula dariuk di dieu teh adalah semata-mata eling ka Allah, zikir ka Allah, muji ka Allah. Naon bagina make muji ka Allah? Lima hadana lil Islam wa man alaina bi. Lantaran Allah geus mere hidayah, geuseur maparin anugerah. Maka sebagai bentuk rasa syukur kami ngariung zikir di dieu. Lamun aya mah istighosah, manakiban itu adalah kalabat zikrullah di dinya. Eta Kangjeng Nabi Muhammad SAW nyaroseun kieu kajami nuju ngariung. Annahu atani Jibril wa akhbarani anna Allah yubahi bikum al malaikah. Bieu cenah Jibril geus datang ngabejakeun ka kaula, Allah geus bunga cenah dipaeunkeun malaikat nyarioskeun reus bunga lantaran nempo riungan bade anjeun kieu. Tambah daya riungan kita Allah teh lamun aya teh mah Gusti Nabi pasti nyadugikeun ya Allah teh bungah nempo ibu bapa lingi ayeuna teh dina dinten Minggu anu biasana ngayakeun naon ngayakeun olahraga kitu nya ngayakeun naon deui hiburan terus deui ngayakeun sagala bentuk olahraga. Justru ibu bapak sadaya lalingi di pangaosan. Maka pasti Gusti Allah bungah ningali ibu bapak sadaya. Kabungah nate lain sakadar bunga. Tapi di sarangan kahiji Allah bakal maparin ketenangan. Kadua Allah bakal maparin rahmat. Anu katiluna Allah bakal ngajaga keselamatan urang.
Terus anu katiluna kaopatna pasti Allah atawa malaikat sadayana bakal ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala keur kasayan urang sadayana. Lumawi hadirin sadayana kedah seuing jeung kedah diseukeun acara model kieu teh. Supados urangna dina kaya salamet bahagia salamina. Tas hiji deui kieu. Dina hadis sallallahu alaihi wasallam kieu cenah. Ya, lamun maneh hayang kalabat jalma nu paling sae ibadahna. Ternyata sakanjeuh Nabi kun waro antakun abadana. Pek maneh jadi jalma anu paling waro, paling apik. Engke kaasup jalma anu paling sae ibadahna. Naon hadirin pangna disebatkeun paling sae ibadah pada ngasahadah waro. Ai waro teh hadirin apik. Aya waro wajib ninggalkeun haram. Aya waro anu paling sae urang ninggalkeun. Itu adalah waro tina barang anu subhat. Terus salajeng aya di waro tina barang halal. Itu adalah wenang. Sabab naon? Ngajaga ulah berlebihan teuing walaupun halal. Bisi naon? Bisi urang ti soledat kana barang anu teu halal. Lumawi apik itu bagian daripada kewajiban. Komo lamun menyangkut masalah haram, itu wajib apik na oge. Bahasa Arabna apik teh waro. Kadua, cek Gusti Nabi kun qanaat takun askaron nas. Pek maneh sing jadi jalma anu qanaat. Lamun hayang kaasup jalma nu paling syukur kana nikmat. Moal kaasup jalma nu paling syukur kana nikmat Allah lamun acan qanaat kana rezeki ti Allah. Jadi hatina qanaat teh merasa cukup, alhamdulillah gitu. Alhamdulillah urang boga mobil 8 aya kitu. 5 10 gitu. Jadi lamun urang qanaat ku barang nu aya itu ngaranna paling syukur kana nikmat Allah. Moal aya rasa syukur nu maksimal ka Allah lamun can rasa qanaat. Ngarasa cukup kana rezeki nu ka Allah dipaparinkeun. Aya dina katerangan deui lamun urang hudang isuk-isuk hate dibere tenang, awak dibere sehat, terus diberi kacukupan keur dahareun poe eta geus mirik anjeun eta dunya teh gitu. Jadi Gusti Nabi teh loba-loba teh isuk-isuk hate tenang, awak sehat, dahareun poe eta geus aya, geus eta teh kanikmatan nu paling gede nu ku Allah dibikeun poe eta. Tong mikiran isuk, tungtungna moal bisa dinikmati rezeki poe eta. Ayeuna mah alhamdulillah wae heula nu rezeki aya poe ieu dinikmati ku urang kitu. Ayeuna urang dahareun ari isukan, tong mah isukan deui we. Gitu. Jadi mah nikmat tungtungna teh. Mah nikmat. Terus anu katiluna wa ahab wa hibbalin nasi ma tuhibbu li nafsika takun mu'minan. Ya. Ku cinta maneh ka sesama mukmin. Maneh kudu cinta ka sesama manusia. Saperti maneh bika cinta ka diri maneh, takun mukminan. Pasti maneh jadi jama mukmin nu sabener-benerna mukmin. Jadi artinya urang kedah memperlakukan orang lain teh saperti memperlakukan urang terhadap diri urang. Ulah kieu pada eta lain awak urang. Asa bodoh teh ari ngaran jama mukmin, jama muslim, jama sebagai umat Nabi, umat Rasulullah SAW, walaupun melihat orang lain seakan-akan terhadap dirinya. Eta hadirin sadayana dina dua hadis anu 7 golongan nu bakal menang syafaat perlindungan jaga dina poe kiamat. Kan salah sahijina teh nu mika cinta ka jelema semata-mata karena Allah, hingga hiji karena Allah, misah karena Allah. Terus anu kadua, tilu
syaratna menang kelezatan iman. Ternyata salah sajina mika cinta ka jelema semata-mata cinta kana Allah. Hadirin sok pilari anu sabenerna kawan teman rencang sahabat urang teh saha bakal hese milarina dan anu sabenerna kawan teman sahabat urang mah adalah anu ikhlas. Anu bener-bener ikhlas teh iwati hiji adalah indung bapa ka anak. Teu aya kaikhlasan seperti indung bapa ka anak. Kawan teman rencang sahabat teu aya. Tapi kunaon urang masih lebih percaya kana saja daripada ka indung bapa. Urang sakola nepikeun ka jadi sarjana, urang nepi ka digawe, urang dikawinkeun. Tapi gaji urang teu pernah dibikeun ka indung bapa kan. Dibikeun ka bojo gitu. Padahal nu paling ikhlasnya nama adalah indung bapa. Aya dina medsos ongko baheula manehna daek dikawin cenah ku urang. Aya boga kawin, geus kawin boga budak tilu, hayang diceraikeun. Kaduhung cenah kawin jeung manehna teh. Tah ngaran salaki pamajikan wae can tatu kaikhlasanana. Sabab naon geus boga budak tilu hayang diceraikeun. Kaduhung cenah kawin jeung manehna teh. Beda atuh da maneh lalakina umur 70 pamajikanana 30. Ayeuna geus 77. Ayeuna 37. Atuh da salah milihna kalau teuing atuh. Tah jadi akhirna mah henteu karena Allah pan. Nu kadua anu bener-bener nyaah ka jelema saha? Kangjeng Nabi terhadap umatna. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap eta anu laresnya ahmad. Bahkan cek abdi mah daripada indung bapa ka anak nya keneh rasul ka umat. Hadirin rahimakumullah, kajian rasul gaduh putra, gaduh bojo, gaduh keluarga. Tapi nalika bade pupus mah anu dipanggil ku anjeunna, disambat ku anjeunna teh ummati kitu kan. Gitu. Tah hadirin rahimakumullah, nu paling leresnya mah kitu. Malah ku abdi mah ditambahan kahiji indung bapa, kadua rasul, nu paling luhur Rasulullah. Sahanapeun indung bapa, sahanapeun rasul ka umatna saha? Adalah kiai ka santrina, cek abdi kitu. Sabab hadirin lamun guru ka murid, memang guru murid tidak akan seperti kiai terhadap santri. Gitu. Mudah-mudahan laras eta teh. Gitu. Aya abdi mah rasan teh ikhlas ka budak teh nya, gitu. Eta kamari nuju 4 bulan budak diparekeun ngaos. Abdi ngaguguk we ceurik di handap. Jam 2 peuting. Turun ka handap ka ditu, mencong gedong ningali asrama. Sakitu gedena teh ka alosong. Teu kuat abdi mah nyegeruk ceurik di handap. Jam 2 peuting. Gitu. Cek abdi teh lamun abdi maot engke heuk teh anu nuluykeun pasantren beureun engke teh bakal kieu. Gitu. Bari ceurik di handap teh gitu. Benar ibu ceurik teh. Benar. Jadi benar ceurik. Tah hadirin rahimakumullah eta. Anu kaopatna wa asin mujawarata man jawaraka takun musliman. Anjeun teh kudu hade gaul jeung jalma nu ngagaulan anjeun, pasti anjeun muslim. Jadi artinya urang kedah bergaul dengan siapapun yang dekat, baik, kenal dengan kita. Namun urang tiasa gaul jeung saha bae kalawan sae, itu orang muslim namina. Bahkan dina palebah dieu mah rek iman, rek Islam, agamana tetep kedah sae. Numai diajarkeun ku para ulama urang teh supados aya tasamuh, toleransi. Disebutna teh ada ukhuwah Islamiyah. Walaupun beda golongan, walaupun beda kunut, beda tarawih, tetap saudara kita.
karena satu agama. Ukhuwah Islamiyah. Walaupun beda agama, tapi satu bangsa, satu negara. Ukhuwah watoniyah. Orang di Indonesia kan mengenal istilah kebinekaan. Walaupun beda agama, tetap sesama bangsa, sesama negara. Anu katiluna sebatna teh ukhuwah basyariyah. Beda agama, beda negara, tapi sesama kita harus saling menghargai. Karena kita sebagai Bani Adam, sebagai keturunan Adam alaihissalam. Ta hadis sarena lumay urang kedah sajeng sahabat kedah tiasa gaul. Ulah dugikeun ka urang teh aya mah da beda agama teu daek gaul. Gitu. Terus anu terakhir wa akila dohka fa inna kasrata dohki tumitul qalba. Kudu disaeutikeun ku maneh seuri teh. Karena loba teh seuri teh ngabunuh kana hate. Gitu. Numawe kamar itu seriuskeun ulah loba teh seuri teh maehan hate. Nini maksud maehan hate teh seuri nu ngabarakata. Eta mutahejo teh. Tah nu teu meunang teh kitu. Aya seuri misem kitu mah Rasulullah ge biasa seuri gitu. Biasa seuri. Bahkan aya ahli jiwa, dokter jiwa, supados urang awet muda ngabiasakeun seuri 20 kali sapoe teh. Terus sabar kali seuri poe. Aya 5 kali 15 deui berarti. Tah jadi eta teh seuri made kitu mah teu nanaon. Lamun ibu bapak masih kena bisa seuri berarti bahagia. Ngan lamun abdi seuri ibu teu seuri eta ke masalah teh. Eta masalah. Ai seuri misem kitu mah memang dianjurkeun tawis daripada kebahagiaan hati urang sadayana gitu. Mudah-mudahan saya manfaatna ka urang sadayana. Berarti asa tepang deui dina pawasan bakal dongkap. Biasa ibadah taat salamina. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.